Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa tukhraku lakal awaidu wa talam takhruk min nafsikal awaida. Kaifa tukhraku kumaha dibedah laka ka anjeun apa al awaid pirang-pirang kebiasaan adat wa anta ari anjeun lam tahruk teu ngabedah anjeun min nafsika ti awak anjeun al awaida kana kebiasaan. Kharqul awaid ari nyulayaan adat bingki syapil alamil kudroh kalawan kabuka alam kudroh alam malakut. La yukrimu tengah mulyakeun sa'al haq ta'ala Allah ta'ala bihi kalawan ieu inkisab atau kalawan ieu kharqu ilaman angin kajalma kharaqa anu geus ngabedah awaida nafsi kana kebiasaan awakna wapania jeung sirna ieu si man an irodati tina irodahna wa hududihi jeung bagiannana. Paman jalma lam yasil can nepi ieu man ila hadil maqamat kana ieu maqam layat ma ulah ngarap-ngarap man pihadina eta kharqu ina tahu ieu dina hadil maqamat. Wa in doharo sanajan dohir lahu kaman apa ma barang suratuhu surupane si iman teh suratal karomat rupa karomat. Payang bagi mangka kudu lahu kaman ayyah khopa kudu sieun ing dadalik nalika dohara minal istidraji tina istidraj wal makri jeung petipuan. Hai sala ai sula yuhibbu saga orang teu cinta mandalik kana eta ieu kharqu walayat lubu ara murih si man ing kharqu fa in ahabba lamun seneng man ing kharqu ing dalik atalabahu atawa menta man ing kharqu bahwa ieu ahabba dalilun tidak pitunjuk ala baqaihi sarta tetep naman ma iradati sarta iradah naman wa hududihi jeung bagian nafsu naman wa adatihi jeung adat naman. Di masalah karomahnya jelema anu can ngabedah can nyulayaan nafsuna can nyulayaan nafsuna can nyulayaan kebiasaan nafsuna maka entong ngarep-ngarep manehna hayang bijil karomah nya. Tong hayang ngarep-ngarep bijil karomah komo manehna hayang mah neangan mah entong. Pakai patuh roku kumaha dibedah naon al awaidu kebiasaan liman kajalma hadihi anu ieu opos hadihi ka anu ieu eta sifatuh sifat iman ala sabilil karomah dadalan karomah wa hal hadza teu aya ieu teh karomah teh illa muhalun la yastaqim angin hiji perkara anu kitu nan qala si Abu Thalib al-Makki radhiyallahu anhu wa jam'ul anwar ari sakabeh cahaya minal guyub ti goib allati wara'al hujub anu satu kangen hijab wal astar jeung satu tutup la yadhuru tu dohir alaiha ka eta jami teh illa matlubun angin nu diteangan wal matlubu ari anu teangan la yakunu teu aya eta si matlub illa mahzuban angin dihalangan wa huwa ari eta si matlub an nafsi ti awak si matlub eta maslubun
di dedel. Pamata bakiat sabang-sabang samasihnya saaligeus eman min nafsi tina awakna eta man opo bakiatun sesa. Wa nadara eman ningali eman ila harakati kana obahi eman wasukuni cicingna eman bi ainihi kalan aine eman nadratan khofiyatan kalan ningali bangsa samar payasturuha mangka nutupan Allah ka eta nadrah alai kasiman rahmatan kana asih lau kasiman liannahu karena saya si man lau kusipa lamun dibukakeun biha kalawan eta kitu naon biha kalawan tadi karomah tadi lahalaka jakti cilaka man pihiratil hawa na bingungna kahayang wa gharaqo jeung kakeraman pi bihari dunya dina dunya sara laut wa nafsuhu bihi aridat cintana isiman wa ayanu talabihi jeung ain talab anu ditelangan ku siman iyaha kitu kana eta karomah tadi karomah huwa hijabuhu kalau si iman anha tina eta kitu anwar wastitaruha jeung katepana ieu si anwar anu saking iman hatta yakuna malah ieu si iman iku karihan teseneng liduhuriha kadohirna ieu si karomah atau si anya diri kadohirna si karomah karohiyatahu cara teseneng si iman duhurul khalqi kana ningalina makhluk ala maksiatihi kana maksiat man wa khoipan jeung sieun man minha kana eta karomah itu kharqul awaid ka khaufi cara sieuna man ala nafsihi kana awakna man pita dohiriha dina dohirna ieu si nafsu alaihi kasih iman bimahlakiyat bihalkati kalawan cilakan iman pahunaka ieu bakiyah hina jubtala nalika dibalin balai biha kalawan ieu si nafsu wa yuhtabaro diuji liyadhura supaya dohir kaya paya malak kumaha amasiman ieu nya masalah karomah kaya patuh rokul awaid wa lam tuhrok min nafsikal awaid ibaratna di dieu selama urang ayeuna can ruksak ngabedah nafsu urang tong hayang ngarep bijilna karomah sab di mana aya bijil ge itu lain maslahat kalah ka mafsadat urang can ngabedah jadiannya can ngabedah nafsu urang harusna can ngarobah nafsu urang tina seneng kasalian ti Allah jadi senang kalian Allah di mana dipaksakeun dohir karomah ge lain bener gitu. Karena pihancureun gitu. Maksudnya gitu. Jadi ketika orang ditupan ayeuna teu bijil karomah teh eta teh sayang Allah ka urang gitu. Lain Allah teu seneng ka urang, lain Allah teu milih urang, tapi justru Allah sayang ka urang. Jadi ya kamari ya kulun taliban istiqomah wala takun taliban al karomah. Kalau kamu mau nyari, cari istiqomah. Istiqomah itu maksudnya naon? Hate keluar ti salian Allah. Hate keluar ti salian Allah. Sabab lamun dipaksakeun orang bijil karomah oge, lain maslahat justru madarat gitu. Justru engke bakal picilakaeun ka urang. Rahmatan ya, rahmatan lahu li'annahu lau kusipa biha lahalaka pihiratil hawa tuh wa gharaqo fi bihari dunya engke bakal cilaka bakal beki jauh dina hak di kabeneran di urang semakin boga karomah semakin cilaka jadi semakin cilaka naudzubillah nyari akang mah di awalnya ya bolehlah diturutannya di awal ya sampai saat ayeuna
jelas saja di Fajar itu tidak ada karomah-karomahan gitu. Sampai sekarang ya seperti itu. Fajar itu tidak ada karomah-karomahan. Ya karomah eueuh sakti eueuh gitu. Di sakti eueuh karomah eueuh yang geus gitu Fajar. Di awal ya sampai sekarang seperti itu. Jadi Fajar itu tidak ada apa-apa. Eueuh karomah-karomahan, eueuh sakti-saktian. Ya sudah orang kieu bae apa adanya. Kieu we gitu. Ya karomah eueuh sakti eueuhnya. Terus naon tuh? Nyatu lah sing loba. Nyatu cing loba. Geus lah. Wiridan gitu ya. Aneh-aneh, aneh-aneh panjenengan. Teu loba gitu. Jadi geus Akang tapi da faktana gitu. Ajengan kikituan teh urang teu ngurangan duit faktana. Leres Akang dibejakeun geus Akang di eueuh karomah eueuh. Anu kan Akang gede nu santet anu santri aya di santri tikeun ka kumaha tah santet batur geus ngagoler tah mubarana ge. Ya nu kunaon ka dia kan. Ya kan wah du jampe ku Akang. Alasana teu boga jampena. Un dijampe saurang ka dia. Can pernah Akang ngajampe saurang we. Naon jalina alasana? Teu boga jampena gitu. Ngajampena geus gitu. Teu ngurangan naon gitu. Jadi geus we. Bagian tu orang kan aya dua, aya wasil, aya murid. Ya. Orang tahu diri. Posisi murid, posisi usul gitu. Ketika posisi murid itu tidak boleh dia lepas dari curiga karena dirina. Tidak boleh lepas curiga karena diri, tidak boleh puas dengan diri, tidak boleh senang dengan diri, gitu. Tidak boleh, masih murid tidak boleh. Curiga we terus gitu. Posisi kumaha salah we, ngan itu tong dina lisan dina hatenya. Curiga we salah we gitu. Jadi orang selalu posisi itu. Tidak puas, tidak senang, tidak curiga gitu. Karena ujung terakhirnya adalah wusul. Wusul itu adalah tadi dirina teh hilang. Dirina hilang, matlubna hilang selain Allah gitu. Terus naon maksudna hilang selain Allah, mahbubna hilang selain Allah. Nu aya sahungkul Allah tok. Nah, Allah tok kabeh. Nu matlub Allah hungkul, nu maksud Allah hungkul, nu mahbub Allah hungkul, nu ma'bud Allah hungkul gitu. Nya non anu wujud ge. Nah, geus beres eta mah. Geus wujud Allah hungkul ya geus kumaha we gitu. Gitu. Kumaha Allah eta mah. Da mana geus lain manehna deui eta mah geus kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bi. Kitu ta posisinya nya. Gitu. Jadi ngan carana tadi diuningakeun ya, harus melalui proses ubudiyah nya. Naon cenah? Ubudiyah. Jadi lewat ubudiyah. Sampai kapan orang tadi naon? Sampai kapan orang ayeuna layak diberi karomah ya sampai tadi ya. Sampai orang khorqul awaid. Cirina orang tuh teresepna dohir kana karomah itu seperti teresepna jalma-jalma ningali kana maksiat orang. Orang mun batur ningali maksiat orang senang teu? Henteu tah ningali batur kana karomah orang tuh orang itu senang sarua gitu. Siga kitu teu senengna. Karek geus bener nafsuna gitu. Nafsuna. Allah. Wa kada Syekh Abu Abdillah Al-Qurasi nya kitu keneh Syekh Abu Abdillah Al-Qurasi radhiyallahu anhu qala man lam yakun man jalma lam yakun teu seneng teu aya eta karihan teu seneng liduhuril ayat kana dohirna ayat kana karomat wa khariqil adat jeung khariqil adat minhu timan karahiyatal khalqi cara teu senengna jelema liduhuril maasi kana dohirna maksiat bahwa mangka ieu si karomah bihaqihi dina hakna ieu si man hijabun hijab wasatruha jeung nutupana ieu si karomah alaika man eta rahmatun rahmat. Suk Abu Abdul Al-Qurasi jelema anu teu seneng dohirna kaya teh anu benci jelema anu teu benci
nu teu teresep nya, nu teu benci karena dohirna karomat, karena dohirna kitu nya horikil adat gitu. Sacara teu senengna batur nyahun kana maksiat manehna, maka eta teh dohirna karomah teh hijab. Ketika ditutupan karomah teh manehna eta teh rahmat kasih sayang. Jadi urang ayeuna teh aya karomahan teh itu kanyah Allah nya. Alhamdulillah abdi teh aya karomahan gitu nya. Alhamdulillah abdi teh aya karomahan gitu. Karena memang gitu. Supaya naon sab? Ya geus lah maksudna mah supaya urang jadi hamba Allah beneran gitulah. Paidan kesimpulan nama man khoroko sajal ma anu ngabedah man awa ida nafsi kana kabiasaan dirina la yuridu teu ngarepkeun isman duhur rasain kan hiji perkara minal ayat tina ayat wa khariqil adat jeung khariqil adat lahu kaman bal takunu balita aya naon nafsuna ingdahu muguman iku aqalla leuwih sepele wa ahqara leuwih sepele ming dalik tibatan ieu kitu duhuro saibnal ayat fa idza paniaan irati nalika pana mantina kahayangna jumlatan sajumlah pakana mangka aya lahu kasiman opat tahakkuk ya. Narima nyata piru yati nafsihi dina ningali dirina bi ainil haqarah kalawan panilihina wadzillah jeung hina hasolat maka hasil lahu kasiman teh naon ahliyatu urudil altab jadi ahli datangna kasih sayang ti Allah wa wujudil is'ab jeung ayana pertolongan ti Allah wasalaka jeung ngambah man ila martabatis siddiqiyah kana martabat siddiqiyah al muhayyi ya al muhayyi muhayyi an-nahid ya al mahya an-nahija al mahyanya al mahya an-nahid al muhayyi pasal an-nahid nya anu an-nahij anu jejegnya anu jejeg jalan nu jejeg al mahya an-nahid jalan nu jejeg gitu jadi lamun urang geus tikeun ka leungit irodah eta leungit irodah teh kan dina wali tingkatan wali ge ya, ieu teh lingkatan tertinggi jadi panaan irodatihi panaan irodatihi jadi ruksak tina kahayang teh maksudna lain namanya praktekna itu ya, sabada merdeka tina salianti Allah jadi sabada merdeka tina salianti Allah sabada pana ti salianti Allah sabada teu butuh ti salianti Allah nah aya terakhir kahayang dirina hayang wusul hayang deket jeung Allah hayang teh lawan nepi kana leungit kahayang na eta nepi kana martabat siddiqiyah jadi hartosna karomah mah nya teu halus kumaha ge didohir-dohirkeun mah da ari geus nepi kana panaan iradah mah nya geus tangkat huriyah anu tingkat tinggi berarti kumaha ge ari hayang karomah mah geus kumaha ge nya salah we da hari hayang keneh mah gitu berarti teu pana tina iradahna hayang keneh mah itu lamun hayang urang jadi hamba beneran ya mun hayang jadi hamba beneran gitu jadi kudu hayang lah karomah mah gitu tapi akang ting salah denge gitu ting salah denge ting memang kitu faktana akang itu ku yai tapi cik saraya salah denge teh cenah mua mungkin yai ngomong kitu tapi cik akang kadang-kadang yai gitu yai ngomong ke akang itu yang susah itu pan karomah kadang-kadang gitu ku akang padahal yai itu nggak mungkin ngomong gitu
secara teori yang susah itu adalah istiqomah. Tapi kakak kadang-kadang gitu, yang susah itu mungkin gitu sama akang itu tiba heula ti bubudak pang terseneng mungkin karomah. Terseneng, tidak tertarik, tidak menarik gitu. Tidak kagum gitu. Ngan kadang-kadang aku akang gitu yang susah itu. Mungkin wae nyaris gitu ya, ida sab aya ieu mah pan sok bolak-balik aya mah gitu. Namun kanu teresep diresepkeun, nu urang geus resep teu diresepkeun gitu. Siga akang kan dina syukur, cicing dina syukur. Ya syukur itu kan masih setengah iman, pan. Masih mengandung kekafiran. Jika gitu kan, jadi kan akang kena syukur akang, cicing kena syukur. Gimana syukur itu masih mengandung kekafiran. Jadi kan mungkin saja ya gitu. Tadi atas karomah gitu kakang, yang usah itu karomah. Ya akang aku mah ya lah. Akang tuani nanaon kayak ieu nya, heeh gitu. Karena sajan bener cek urang, oke, cek ieu salah ya salah ya. Ngan ya saya tuh kalau syukur itu kan masih mengandung kekafiran. Padahal syukur itu geus wah mewah kan. Nah, masih mengandung kekafiran. Allahumma sholli ala sayyidina. Wa-nya. Wasalakal siddiqiyah al-mahya an-nahij wadoroba mahlirodah bikodhin palij wadoroba jeung nanti ngalakukeun man ma'ahlil iradah atau nyiuk man ma'ahlil iradah sata ahlil iradah bikodhin palij kalawan kitu jamparing anu landepnya bikodhin palij kalawan jamparing anu landep. Qala Syekh Abu Thalib Abul Abbas bin Arif asbahtu yauman mahmuman. Suatu pagi saya itu mahmuman kersusah. Fakultu aku berkata li Syekh Abil Qasim bin Ruwaibil bin Ruwabil bin Rawbil. Naon aja kan? Atas kuping namina. Rawbil nya. Ai atas kuping apa? Sok ti guru teh. Ruwaibil tapi dia iana di tukangnya yang sok nguping teh Ruwaibil siga nama salah guru gede tapi bikin salah nulis kumaha teh ini mah Rawbil bin Rawbil haddasani nyarioskeun ka kaula bikayatin kalian hiji cerita asallahu ayyuparid pakut saya baca hadis nih nyarioskeun ingsun bikayatin hiji cerita asallahu mana-mana Allah ayyuparija ngasihan bolongan Allah ma ing barang bi kata ingsun. Faqala dawuh sapa Abul Qasim bin Rawbil, "Na'am iya. Wusifa disipatan li kakaula hiji rajulun hiji lalaki biba disawahil di sebagian apa sawahil. Cai pinggir laut. Yu'rafu bi Abil Khiyar dikenal nama Abil Khiyar. Faqasadtuhu maka aku berkunjung ke Abil Khiyar. Wajadtuhu aku menemukan Abil Khiyar ala sahilil bahri di pinggir pantai. Pasalam tu alaih aku uluk salam wajalastu terus aku duduk alam yatakalam tidak berbicara. Abil Khiyar walam ukallimhu aku enggak ngomong juga Abil Khiyar hatta idza kana waktu salat sehingga datang waktu salat akbala madep naparun sekelompok mimba dil audiyah di sebagian jurang mutaparrikun anu pisah-pisah paztama'u mangka karumpul eta napar ilahi ka Abil Khiyar wa taqaddamahum jeung nyang mayunkeun yang hareupeun sapa Abul Khiyar ing ieu wahid ing ieu wa taqaddam mayun
ing ieu napar sapa wahidun wong sawiji minhum saking napar pasalla salat wahid bihim sata napar sumap taroku tuluy budal ieu napar walam yukallim teu kitu ngomong saha ahadun wong sawiji minhum ti eta lapar ahadan ing wong sawiji. Jadi nu ngobrol gitu ya gua. Datang cari cing gitu. Wa jalasa ci diuk sa Syekh Abul Khiyar makanahu dan tempatna. Wa jalastu qala diuk ing dahu di samping Abul Khiyar. Hatta idakana waktu salat hadaran napar datang deui sekelompok pasalu salat deui suman seru balik deui gitu. Hatta idza kana waktul asri tin datang waktu asar iztamau kumpul deui napar wasalu salat deui sumajud dari deui pada dalik ya. Wa tadzakaru tuluy ya, naon silih elingan sayras salihin kana perjalanan salihin wa maqamatil arifin wa arifin wal aulia jeung aulia ila qurbil ispirar tikeun ka deukeut waktu maghrib nya koneng summa taparroku tuluy budal deui wajtama'u tuluy kumpul deui lil maghrib tikeun salat waktu maghrib summa tapaku budal deui pajalastu mangka diu kaula ing dahum di sambing ieu napar teh salah satu ayamin 3 poe wahum ala dalik wahum eta kabeh napar teh ala dalik siga kitu izdamau taparroku summa waqa fi nafsi aya dina hate kaula an as'alahu hayang nanya kabul hiyar an mas'alatin hiji masalah astafiduha anu kaula hayang minta faedah kana eta masalah pataqaddam tu kaula nyang hareup pilih kabul hiyar fakultu munya ya ayyuhas syekh mas'alatan as'alu anha hiji masalah anu abdi hayang naros ka salira faqala kul sok sarioskeun pandero ningali al jamaatu jemaah napar ilaya ka kaula kal munkirin sacara nu ingkar tatanya naon tatanya gitu. Papazi itu kaula kaget fakultu ngucap kaula ayyuhas syekh hese mata ya'lamul muridu kapan nyaho si murid annahu murid eta muridan jadi murid eta muridun ya murid jadi murid qala dawuh tabul hiyar qala dawuh eta syekh tadi teh rawi nya qala dawuh rawi teh tadi saha terseruwaibil teh nya Pa'arada mengo yes ieu Abul Khiyar ani ti kaula walam yujibni teu ngajawab pakhibtu kaula sieun an akuna aya kaula qad agdubtu geus ngabendukeun kaula ka Syekh pakumtu kaula angkat anu ti Syekh palamakana pil yaumi sani dina waktu hari kedua kultu kalau la budda an asalah harus saya tanya lagi anil masalah tina masalah wa ajam tu kalau ngajam ala dzalik kana eta as'alu faqaddam tu kalau nyemayun ilai kasih wakultu kalau nyarios ayo hasyeh mata ya'lamul muridu annahu muridun kapan murid tahu bahwa itu murid ma'arado anni malengos syekh ti kaula kal ula sareng mimiti walam yujawi ini teu ngajawab kaula pakumtu kala nati deui wa uttu kala balik pisalisah dina poe katilu wa saatu nyaros teu kaula ka atas syekh anil masalah tina bi ainiha kan ayeuna eta masalah nu ti heula paztama'a mangka kumpul syekh wa qala ngucap syekh la takul hakada ulah nanya kitu ulah ngomong kitu adunuka kaula nyangka ka anjeun turidu anjeun ngarepkeun angtas ala nanya anjeun an awwali qadamin tina mimitina langkah gitu ya do'uhu anu nyimpen kana eta qadam saal muridu murid paling ge lain naon mata ya'lamul murid annahu murid paling nanyakeun teh ante kieu mimiti anu kudu dilakukeun ketika jelema ya hayang jadi iradah hayang buka makom iradah gitu mimitina bil iradah dina iradah gitu fakultu ucap naam muhun gitu sanes anak murid tapi mimitina kedah kumaha memeh jadi murid gitu
qala nyarioskeun eta Syekh Abul Khiyar lika kaula idaz tama'a di mana kumpul pi dina eta si murid ya, pi awalil iradah teh ya arba'u hisalin ya, 4 perkara ihdaha hiji ang tatwi lahul ardu hiji ngalempit kamarna bumi jadi saduja salengkahkeun wa takunu jeung aya atas si ardu ing dahu kasih murid teh kakodamin wahid siga salengkah kadua wa ayyam si lempang alal ma'nu cai katilu wa ayya kula ngadahar minal kawan di jagat raya mata aroda kapan we karep wa alla turadu kaopat teu ditolak lahu ka eta si murid naon dakwatun doa paing dadalik nalika eta istama yadau nyimpan si murid awala qadamihi mimiti sukuna pil iradah dina iradah ta eta karek awal lain jadi wali teh karek awal qadam jadi iradah lain wusul gitunya sok piriweuheun nya Allah akbar lain wusulnya sadunya salangkah teh sadunya salangkah teh lain wusul karek awal qadam wa amma mata ma alimal muridu ingdana annahu murid anapun kapan si murid nyaho ceuk kami eta si murid teh sakoto an min hadil iradah eta mah ketika si murid keluar tina barisan iradah ketika geus iradah karek sebut murid gitu geus beak ka hayangna geus pasrah ka Allah kabeh tak karek murid gitu aduh nya urang mah usul kelas tinggi teh eta karek iradah teh nah kitu nya nya kikian teh ngahaja Allah ngadamakeun jelema kieu naon sababna ieu teh keur nyumponan bahwa Allah teh Al Aziz Allah teh teu kajangkau Allah teh gitu ieu sawusul-wusulna satinggi-tinggina tetep can tinggi gitu ngomongkeun gitu ieu teh satinggi-tinggina urang tetep can tinggi gitu qala Syekh Abdul Abbas bin Arif radhiyallahu anhu pasohtu sayhatan kaula ngajerit kalawan hijritan kadat nafsi tadhab maha hampir napas kaula karena jadi leungitnya sarta eta jeritan kul tu ngucap lahu ka eta Syekh Ruwaibil ayastana minal iradah kamu sudah membuat putus asa kepadaku minal iradah dari iradah ya Abul Qasim wa ta'azzabtu aku kaget min uluwi himmati hada Syekh tina tinggina himmah ieu Syekh Abul Khiyar teh. Abul Khiyar teh itu Syekh legenda nya Abul Khiyar teh. Abul Khiyar teh termasuk Syekh legenda cuma ceritana dari sebagian anu akan dibaca-baca dia kur sakadar nyabit-nyabit eutak-eutik beda sih Abu Yazid gitu. Abu Yazid kan ceritanya banyak. Tentang Abul Khiyar mah sedikit-sedikit ceritanya. Kayak makol-makol sama diem-dieman gitu. Jadi walina diam-diaman di Abdul jadi kan banyak ngomong banyak naon termasuk anu ya nanti rijalul goib gitu maka wali-wali rijalul goib jadi nguasai rahasia wali-wali yang nguasai rahasia wa'lam annahu saya kelakuan awwaluma yuhraqu lahu minal adat awalu ma yuhraku awalan gitu atau yahruku annahu awalu ma pailannya yuhraku dibedah lahu kasih murid mina alatin alat ya. Tasmiyatuhu eta tasmiyatuhu dengan si murid bismil murid gitu dengan murid makaunihi sartana si murid teh ya, maslubal iradah dicabut iradahna jadi ketika dia itu adatna kapan murid disebut murid ketika dia ngabedah adat biasa namanya nasab dunya umumna jadi teresep
dunya. Biasana hayang karomah jadi teu hayang karomah. Biasana hayang darajat jadi teu hayang. Nah gitu. Biasana urang ngarekan salian Allah jadi teu ngarekan salian tata karek murid gitu. Walaupun ketik nama murid tapi pada faktana irodahna dicabut ku Allah. Jadi ngaranna doang murid, faktana mah ai murid itu tina aroda yuridu irodatan bahwa muridun. Berarti nu hayang tadi disebut murid teh ketika dicabut irodah gitu. Lain dicabut irodah ketika teu hayang salian Allah atau geus eueuh kahayang gitu. Padahal mah kudu nama hayang Allah nya pas namanya hayang Allah ngan hayang keneh Allah itu ya masih keneh jauh. Sabab jalma moal wusul ka Allah istisraf itu masih keneh aya hayang moal. Ieu nu bingung nama ieu di dieu teh. Bingung hayang keneh macan moal bisa. Jadi hayang itu di awal setar hayang Allah. Kayak geus deukeut teh bayar kudu dibuang. Si orang hayang ka hotel ke Jakarta make bus. Geus deukeut mah teu meunang dipake bus teh. Dilaan bus teh. Bayarna kudu ngagidig leumpang sorangan. Bahkan beca gitu bisa dibawa. Sorangannya gidig gitu. Jadi irodahna itu bisa dibawa, geus deukeut mah. Eueuh gitu. Jadi hiji jalma nya itu masa sufi jalma. Ketok-ketok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bade ka mana? Bade ka dinya. Saha di luar? Abdi. Bangkuna teu aya di mung hiji. Malik deui. Saha di dinya? Tok-tok abdi. Bade bade lebat. Jeung saha? Nyalira. Nah. Saha di dinya? Abdi. Teu aya di mung hiji. Malik deui. Hati lu ketok-ketok saha di dinya? Abdi. Bade ka mana? Bade ka dieu. Terus saha maneh? Anjeun. Heuh ari anjeun mah gitu. Buka gitu. Da wah deui mah dijaluk hiji. Ari asup. Jadi salila can kitu mah moal bisa gitu. Heudah ku hiji dinya na pan la ilaha ma fil wujud la sapil wujud illallah. La maujuda illallah. Jadi can kitu mah can bisa asup. Masih kena aya kahayang aya non itu anekdot seperti itu anekdotnya gitu. Tapi jangan pakai akal tuh Kiai, enggak usah pakai akal, pakai zikir. Apa? Pakai zikir, pakai ubudiyah ya. Jadi jalan misalnya pakai apa? Lewat? Iya. Itu kalau dari saya lewat ubudiyah. Ada yang lewat lain-lain ada, mungkin ada. Tapi kalau saya dari Sayyidina Siddiq itu lewat ubudiyah. Kalau jalur pajada ya lewat apa? Ubudiyah. Itu pajada ya. Itu dari Sayyidina Siddiq gitu. Lewat ubudiyah. Ya bolehlah lewat apa-apa yang lain saya nggak tahu. Tapi kalau pajada harus lewat ubudiyah karena itu yang kita dapatkan dari Sayyidina Siddiqnya. Masuk ke sana itu. Ma'ahsana maqala syair bagus banget. Wa ma'ahsana bagus banget maqala syair. Takunu muridan summa pika iradatun idalam turid syai'an pa'ang ta muridun. Takunu muridan summa pika iradatun idalam turid syai'an pa'ang ta muridun. Baik.
takunu ono siro iku muridan murid sumapika tuluy tetep ing dalam siro iradatun utawi pangarep i dalam turid sayaan di mana teu karep anjeun hiji perkara paangta ari anjeun eta muridun murid. Jadi murid itu di mana anjeun can geus dicabut naon kahayang karek sah jadi naon di murid ari masih kena aya kahayang mah can sah jadi murid gitu. Cabut jadi pana fil iroda. Allah nya ari masalah teu hayang dunya mah teu berat. Iya geus dicabut teu hayang usul eta. Kan berat teh yang usul. Teu hayang usul geus teu hayang usul berat pan. Hese eta mah. Aduh, teu hayang papanggih jeung kabogoh. Aduh, abot pan. Udah dibilang cantik banget. Udah dibilang apa ya? Neuhner. Dibilang gemulai kok nggak bisa ketemu gitu, nggak boleh hayang ketemu kan berat kan. Nah, jadi itu kemana tuh idza ma adnabtu qalat mujibatan wujudu kadanbun la yuqasu bihi dambun. Jadi pengennya si dia itu kamu itu hancur lebur gitu. Wujud kamu itu nggak ada sama sekali. Kalau yang nggak ada pengen nggak? Kalau yang nggak ada pengen nggak? Nggak ada pengen. Tapi pengennya sampai begitu gitu. Itu tahap iroda. Ya Allah, kok luar biasanya, luar biasa. Wa qultu ma adnamtu qalat mujibatan idza qultu ma adnabtu qalat mujibatan wujudu kadambun la yuqasu bihi dambun. Idza qultu ketika aku berkata ma adnabtu aku enggak dosa gitu. Kata siapa? Kamu masih merasa ada saja itu sudah dosa. Allahu Akbar. Kahayangna kitu. Ieu kan bingung urang digegennya kok ngaji kami kayak ayeuna. Tapi ya teu nanaon memang fakta nah kitu paling tidak urang aya taslim lah. Paling tidak ya taslim aya naon. Masa nu eta terus eta. Oh iya, wa tahqiq ari tahqiq pihada dina ieu masalah iradah annaman sajal tamahadat anu ya, tamahadat anu murni tina mahdun anaman jalma tamahadat anu murni naon iradatuhu iradahna man li ubudiyati lillah li ubudiyatillah jang ibadah ka Allah azza wa jalla bimuraati hukuki kalawan ngaraksa hakna Allah li ajlima kana arah barang wajib alisema mingdalika tina eta hak hukuk la yutawassal anu teu digawe perantara atau la yatawassal teu gawe perantara bihi ieu si man bi kalan ubudiyah ila naili haddin keur mendapatkan bagian ma huwa haddim ma huwa bagian naon wae huwa eta si iman teh haddim ma huwa eta man teh alladhi sama denganan muridan murid. Jadi jelema anu iradahna jang Allah to dengan ngajaga hak-hakna ubudiyah ku eta ubudiyahna teh lain hayang nafsu lagi hayang ganjaran lain hayang pangkat lain hayang darajat ieu mah itu hayang ubudiyah ka Allah we eta dengaran murid gitu ngaranna cenah murid lain wasil murid ieu lain ngomongkeun usul ngomongkeun naon murid palam yusammi teu dingaranan bida eta siman bidzalika kalawan eta murid illa annahu
angin eta man teh mutasipun kasipatan bil iradah al hakikiyah kalan iradah nu bangsa hakiki gitu. Al muta'alliqah nu cumantel bi asrofil matalib kalawan mulyane pasejaan wa nihayatil amal jeung katoga cita-cita wal ma'arib jeung kabutuh wadalika ari eta iradah teh amrun wujudi perkara nu aya yasu ayyustaqqa anu sah di mustaq minhu ti amru teh ismun ngaran liman kajalma koma anu ngadeg bi kan eta man teh apa dalikal amru eta perkara di annahu man sumia dengan eta man teh bidzalika kalawan ismul iradah li ajlima kana barang suliba didedel anu ti man teh minal iradah al majajiyah tina iradah anu bangsa majaj al muta'alliqah nu cumantel bihududi kalawan nafsuna man tuh. Jadi sebutkan murid teh dicabut iradah bohongna nyata iradah palsu ditetapkan iradah nu murni nyata iradah ka Allah Subhanahu wa taala. Lakin tetapi lama kana suliba ihdahuma samang-samang didedel ihdahuma iradatayen ya, salah iradatayen nyata majaji jeung hakiki ya. Lamun aya majaji tuh gitu yak tadi wujudal uhra netep wujudun sajan lamun dicabut iradat majaji maka aya iradah hakiki lamun iradah hakiki maka aya iradah majaji lamun aya jelema teh hayang Allah hungkul maka otomatis nu majaji lamun jelema hayangna aya hayang luar Allah maka hayang Allahna gitu atas teh kaktidoil wajib cara iktido bangsa wajib maka soha sahli dalika sa'ir kasih sair tadi ayut lako diitlakeun naon ismul iradah ngaran iradah alaman sulibat kajalma anu didedel eta iradah minhu timan itu wayah juruhu jeung kitu ngajauhkeun kana eta itlak aman kajalma wujudat ditemu pidina taman teh rosaqotun kabagusan wa malahatun kamanisan wa nikmatun jeung nikmat wa bihada tabayyana laka sihatu kalam Abi Yazid gitu. Jadi iradah itu ya dikasihkan ka jalma anu iradah teh murni jang Allah nu hakiki jang Allah disebut teh makom naon murid ngan lamun masih keneh naon aya salianti Allah ya walaupun itu bangsa nikmat bangsa enak bangsa apa saja luar Allah ya seperti hayang ngeunah ibadah ya akan sering ngomong salat itu ya nikmat kudu nikmat tapi lamun hayang nikmat salah nganggap nikmat salah karena itu ada hadun aya bagian salianti Allah nikmat lagi encan salat teh Kang disebutkeun ulah cenah. Aduh kacau ngaji teh cenah ya. Kudu nikmat. Ieu ti sayuna sidik. Jadi nikmat itu harus dilalui. Wiridan nu can nikmat itu can masih kan hese duit wiridanna. Kadinya tuh surahna kadinya tah. Ngan naon cicing dina nikmat moal nepi gitu. Anu maksud. Tabayan laka sihatu kalami Abi Yazid benerna omongan Abi Yazid radhiyallahu anhu ya wa istiqomatuhu jeung istiqomah Abu Yazid hayasu kila dicaraskeun lahu ka Abu Yazid maturid apa yang kamu pengen pakola berkata Abu Yazid uridu alla urida aku pengen aku tidak pengen Allahnya aku pengen tidak pengen wa annahu eta Abu Yazid teh laisa bi muhtalin henteu dicacat teh teu cacat wah aku pengen tidak pengen kan masih pengen tuh wala mutanakid teu berlawanan kama tawahama ba'duhum sacara geus disangka salahku sebagian jalma qala dawuh pitanwir
mu'alif tanwir wa lam kanyakeun anu sakalakuan qala dauh ba'duhum seperti ulama anna Aba Yazid lamma aroda alla yurida ketika pengen tidak pengen pakod aroda sudah pengen. Kamu pengen apa Aba Yazid? Pengen tidak pengen. Lah kan berarti masih pengen ya, masih non pengen tidak pengen. Itu benar apa salah? Jawab benar. Kenapa? Wahada Ari Abu Yazid nyebut salah teh qauluman la ma'rifata indah. Lamun nyebutkeun Abu Yazid salah itu urang ma'rifatan. Wadalika kenapa? Anna Aba Yazid radhiyallahu anhu Abu Yazid radhiyallahu anhu inna ma arada ay alla yurida inna ma arada alla yurida pastina dia pengen tidak pengen teh li annallaha ta'ala karena ta'ala ihtaro Allah milih lahu ka Abu Yazid walil ibadi azma jeung kasoeh jelema adamal iradah supaya tidak pengen gitu. Jadi uridu alla urida teh uridu ma aradallah gitu. Ayah uridu ma aradallah aku pengen yang dipengen itu maksud uridu ala urida. Ayo Bapak. Ini cerita ya. Abu Yazid kamu pengen apa? Jawab uridu ala urida. Lah kan masih pengen. Oh itu maksudnya apa? Uridu ma aradallah. Oh, aku pengen apa yang dipengen Allah gitu. Kenapa? Karena ala urida ini yang diperintah Allah kepada Abu Yazid dan kepada semua makhluk Allah supaya nggak pengen kecuali Allah gitu. Mahu bahwa Abu Yazid itu layah taruh tidak milik Abu Yazid mahu sarta Allah sayan sewiji-wiji wala yuriduhu tidak pengen Abu Yazid kepada syekh bahwa mangka Abu Yazid bi iradatihi tidak dina iradah Abu Yazid alla yurida untuk tidak pengen muafikun sesuai li iradatillah bagi iradah Allah lahu ka Abu Yazid. Walidhalika karena itu qala Syekh Abu Hasan Pakullu muhtarati syar'i semua pilihan syara wa murattibatihi atau murattabatihi dan tartiban syara huwa arikul eta muhtarun pak dipilih lillahi ku Allah laisa teu aya laka kangjeun minus saking kul apa sayun suci semua yang dipilih Allah secara syariat gitu eta mah tidak ada hak bagi kamu milih lagi itu sudah pilihan. Saya mah lagi tidak pengen sholat mah sholat we cabok gitu mah cabok ini mah ya kenaon can sholat lagi tidak pengen cabok we cabok. Pasma dengarkan olehmu waati taati. Jadi kalau kata Allah syariat itu bukan pilihan kita lagi. Ya, lain pilihan orang, geus syariat kitu nya geus gitu. Teu meunang urang ya melanggar batas yang sudah dibatas oleh. Nah, terus Sena Sidik itu kok kenapa Sena Sidik itu salatnya itu katanya salat itu sarokaat ya salat. Kumaha ya itu kan lain tidak bersyariat, cuma syariatnya tidak pakai syariat yang dibaca ku urang, diketik ku urang. Gitu. Ya. Gak mungkin beliau gak bersyariat. Ya. Gak akan ningali itu ya sidik itu teu aya nu luar syariat teu aya. Sedikit pun cuma lawan anjeunna teu ngawa madhab Syafi'i ya hungkul. Kalau saya kan pan haram taklid gitu. Saya haram, saya langsung ke Rasulullah. Saya kan, emang tinggal di nama kolah. Iya Kang, jadi serius dia kan namanya faktanya. Jadi orang yang sudah sampai bulug darjatal ijtihad itu kan haram taklid itu. Nah yang bulug darjatal ijtihad itu, ya itu diantaranya ya, para aulia yang sudah makom kamil. Semua para wali yang sudah makom kamil
seperti Abu Yaji, seperti Syekh Abdul Qadir contohnya, Bosan Sadili, itu haram taklid, itu haram taklid dia. Kan Syekh Abdul Qadir itu ikut ke madhab Hambali. Saur Syekh itu Mizan Kubro ya, saur Syekh Mizan Kubro itu maknana hiji, mungkin dia taklid kepada Imam Hambal tuh sebelum dia makom kamal. Jadi gitu. Kedua, atau keur ngagampangkeun ka para pengikutna supaya teriweuh gitu. Anapun dianya pribadi ketika sudah makom kamal itu haram taklidnya. Siat tinggal di Mizan Kubro nya haram taklid itu. Yai langsung kakang, saya itu haram taklid. Nah, jadi kenal di mana beliau langsung nyambik di hadis, langsung tina Quran tina hadis. Beliau itu kan Yai Sidik itu hafal 11 madhab. Hafal sadaya mankul tuh hafal. Hadis Turmudi anjeunna katalar anjeunna. Turmudi katalar. Jadi memang langsung ti Rasul. Ya kan jeung Rasulnya bertemu kan biasa. Gitu. Rasul ya gitu. Kakak langsung saya haram taklid. Anjeunna ngaku makom kamilnya, makom kamil. Itu Sayyidina Sidik. Nah, jadi nggak mungkin wali itu nggak bersyariat, nggak mungkin. Wali itu nggak bersyariat, nggak. Wali itu melanggar syariat, nggak. Terus rek di mana anjeunna jadi wali ngagampungkeun kana syariat? Masa bisa orang jadi wali ngagampungkeun kana syariat, ngagampungkeun kana keputusan Gusti? Mah bisa orang jadi. Moal aya nu pang nyaah-nyaahna kana syariat. Panghargaan kana syariat leuwih ti para aulia. Moal aya moal. Cuma syariatna tidak seperti apa yang dipahami oleh kita. Ya, karena memang itu kan apa namanya? Anu ditahna kan syariatnya. Lain syariat menurut engkau kan? Tapi ditahna syariatnya. Lain syariat menurut ente, tapi syariat gitu. Syariat. Pasma ati wahada maudhu'il fiqhir rabbani, ya tempat fikih rabbani, wal ilmul laduni, ilmu laduni. Wahwa ari eta maud apa ilmu rabbani teh ardun taneuh tangzilu turun ilmu hakikoh atau ardun nya ardu tanazuli ilmu hakikat naon, tanah tempat turuna ilmu hakikat. Al ma'hudi anu diturunkeun, diambil anillah ti Allah. Jadi syariat dulu dong, harus syariat. Kala dawuh muallif. Jadi sing yakin sing mantep wali anu ngagampang kana syariat. Kalau sing yakin wali anu ngagampang kana syariat. Ketika dia dianggap tidak bersyariat, itu mungkin bukan menganggap tidak bersyariat, syariat tidak seperti pandanganmu. Itu. Kan aya wae. Akang di jero-jero Syekhuna Sidik aya wae. Semua mankul tuh aya. Sok naon misalnya. Naon itu yai anu tanyakeun tapi nanyana ulah nama makom kieu nya. Sarangan teu aya teh anu teu aya. Sana mankulna aya. Hanya memang madhabna kadang-kadang aya teh di saha karena kiai itu seperti madhab Dodohiri itu ya masih ketika itu kadang-kadang ditampilkan oke gitu. Seperti madhab ya sebagian pokoknya madhab-madhab seperti anu kurang dianggo ya kena sana 11 termasuk madhab Syiah itu aja terang pisan. Madhab Syiah kan Syiah seperti Syiah itu kan boleh jama itu semua waktu di jama. Ya secara madhab teh yang dianggo kurang, tapi mau hari hadis nama liwat hadis nama kan tiasa dianggo gitu. Nah Syiah itu tiasa lima waktu di jama itu tiasa Syiah. Itu kan kurang ketemu kurang.
Kan tidak kurang banyak, dianggaplah keluar. Kan imam yang 4 tengah kok. Jamak 5 waktu imam 4 dia nganggo. Tapi riwayat imam-imam Syiah itu kan aya imam riwayat dianggo gitu, dianggo. Seperti gitu. Sepertigitunya. Jadi enggak ada itu wali-wali anu ngenteng-ngenteng karena sana itu udah aya. Ya itu kateter, nganggo kateter di nuitos di operasi itu sholat sempat sambil duduk tidak sempat. Kuma jawabannya ini bukan rukhsah. Nah, ini bukan rukhsah gitu. Masa orang begitu nyampein syariat tidak mau sholat sambil duduk padahal geus dioperasi. Nyebut nanti ini bukan rukhsah. Tenang tuh, digan kepada pupusna itu, natepan itu, nawan Jumat, tatih itu calik tuh. Natepan dibayeng kanan kiri. Ari mapah mah teu kiat. Terus teu kiat mapah. Terus naroda, tapi ketika sholat mah sambil berdiri. Masa orang begitu ngendengin syariat? Kan nggak mungkin. Terus sana sidik. Cuma ketika dia berfatwa pikihna tidak nyokot madhab anu urang mudawan cek urang. Tapi ku anjeurkeun teu dieukeun teu di madhab ini madhab saya henteu jeung teu kitu. Ya. Teu ada madhabnya ira, cuma beliau tidak. Aduan santri-santri nama jadi ka madhab sapeikeun santri nama. Santri-santri nama nganggo madhab sapeik gitu. Henteu. Masuk aya fatwa-fatwa anjeun memang fatwa aya gitu. Beberapa masalah. Pak Abana ngajelaskeun sapa Syekh bihadzal kalam anna kullu muhtari syar'i anna kullu muhtarin semua pilihan li syar'i syara la yunaqidu teu ngalawan ieu muhtar ikhtiara maqamil ubudiyah kana pilihan maqam ubudiyah al mabni anu diadegkeun ala tarkil ikhtiar kana ninggalkeun ikhtiar li allayan khadi'a supaya ulah katipu sapa aklun qasirun akal jelema nu belet angdarkil haqiqah tina nemu hakikat bidzalika kana ikhtiar. Ya kan nggak boleh milih. Nggak pilih-milih teh lamun lain pilihan syarat. Bidzalika lawan ikhtiar. Payadunnu mangka nyangka annal wadhaif an wadunu mangka kitu nyangka si qasir annal wadhaifa tugas-tugas wal iradah warawatib ya as-sunan kitu warawatib sunan jeung ratib-ratib sunnah iradatuha ngarepkeun eta kabeh yakhruju kaluar biha tina eta irada kalawan irada opal abdu hamba ansarihul ubudiyah tina ubudiyah bangsa nyata li annahu kana abdu qad ikhtara geus milih abdu tuh pabayyana nyelasin sapa syekh anna kullu muhtarati syar'i sakabeh pilihan syara wa murattabatihi jeung tartiban syara laisa laka teu aya minutinakul apa saeun sawiji-wiji wa inna ma angta pasina anjeun teh mukhatabun dititah ang tahruja kaluar anjeun ang tadbirika tina ngatur anjeun li nafsika jang awak anjeun wah tiarika jeung milih anjeun lah ka nafsu laang tadbirillah lain tina tadbir Allah wa rasulih lah yang anjeun lain waktu salat bae gitu. Waktu salat bae paham qala faqad alimta geus nyaho anjeun idzan anna Abu Yazid itu ma'arada alla yurida tidak ngarepkeun tidak pengen illa li anna Allah angin Allah arada ngarepkeun Allah min Abu Yazid dalika la yurid palam tuhrizhu tengaluarkeun ka wayat apa hadil iradah anil ubudiyah saking pangkat ubudiyah al muqtada kang den tetepakan minu saking Abu Yazid intaha wa qad tala geslila bina ti kami al kalam pihadal makna hatta ala malah balik kalam ila bu'dil munasabah
kana jauhna munasabah bainahu antara kalam wa bainal mas'alah al munabbah anu al munabbih kitu anu ngelingan alih kata masalah minal kitab wal hadis itu tina kitab jeung hadis nya sujunun pirang-pirang warna ya juru anu narik ba'duhu sebaikan eta sujun ila ba'din kana sebagian lakin lama kana aya opo qasduna maksud kala pi hadatan bi istighna mudikril fawaid ya ngalap untung kunik nganutur faidah pi mawadiha wa madhaniha ya jeung nu disangka dina eta fawaid litukroa supaya diketok opo masailu hadhil pani masalah-masalah ieu pan ligoribi asma iman karena algoribinya hadal panil masailah hadal pan algoribi nulana asma aman ing pangrunya jama aradallaha kang arep maning Allah taufiqah ing taufiq iman mimman tijalma baina antaran wa bainahu antara hadal pan itu bu'dal masyriqain secara jauhna masjid jeung maghrib soha minna maka sah ti kami apa dari kalam wa kunna sairina fiha ala awdahil masalik wabillahi ta'ala taufiq itu wabillahi ta'ala taufiq kita nerangkeun masalah naon masalah muridnya masalah murid masalah karomah tapi kadinya kaditu kadieu nya maksudna mah karena memang ieu jarang dibahas biar tahu nya jadi maksudnya ulah disebut murid teh nyata tadi ya, ketika ya, dia tidak pengen kecuali Allah baru murid boleh pengen tapi pengennya Allah itu murid. Masa nu tidaklah tingkah yang benar yang hebat wujudut talabi ayana pamenta inna masa nu pastina tingkah nu hebat teh ang turjako dirizkian kamu husnal adab bagus tata krama idza ultujima di mana ditetapkeun sopal abdu hamba idza iltazama di mana tetap sa alamdu hamba talaba hawa ijihi kana menta kabutuhna si abdu wa hududihi jeung bagian si abdu min maulahu ti pana si abdi walam yatlub teu menta si abdu dalika ta hawa min goirihi tiwar Allah palayadunanna ulah nyangka temenan abdu annahu abdu wapa nyumponan abdu bima yajibu alaihi bima kalan barang wajib alika abdu min hukukir rububiyah min hakin hakrum mun urang dibere kabutuh ku Allah tuluy urang teh mentan teh ka Allah hungkul teu qolar Allah tak kitu teh ulah nyangka urang geus bener ulah palesa dalika bisa nih eta teh lain tingkah nu hebat al mutabar indal muhaqqiqin anu dihitung ceuk ali tahqiq wa inna masanu ari tingkah nu hebat mah ayata adaba tata krama abdu abdi baina yaday maulah hareupeun Allah adaban hasanan kalawan tata krama alus kumatah bi ayyu fawwidu amrah ku nyerahkeun urusanana ilaika Allah wa yarda jeung ridha bima qasama lahu kalawan bagian Allah kasih murid walayat lumin ulah menta si murid ti Allah malayasalahu naon bagian lain jang manehna itu eta karek bener jadi cicing nek kitu ngahulang nya aduh ku uleun sia mah cing atuh boga kahayang atuh kacau nya benernya aduh makanya orang lawan hayang jeung bener mah deuleu pamajikan teh mana memang yang penting berlubang, memang berlubang penting. Tapi tinggal heula ulah-ulah kira-kira awe anu teu bisa dibawa orang ke Allah. Tingali ya, pilih perempuan itu yang mau dibawa ke ajak ke Allah. Maka
dari sana sidik begitu. Jadi kalau mau cewek ya, jangan pilih yang cantik. Kenapa? Nanti kalau malam-malam bangun itu kita nggak milih cewek, nggak milih istri, tapi milih tasbih gitu. Nah itu kan. Nah, kalau kebuka sedikit kan ya pinuh borok, nggak jadi kita, nggak jadi gitu. Kalau mulus kan kita tergoda. Gitu. Itu dari Yai Sidik itu, asli dari Yai gitu. Kalau milih cewek jangan yang cantik, biar kalau malam bangun nggak milih istri, tapi milih siapa? Milih tasbih gitu. Gitu. Ya, yang penting berlubang. Nah, kalau nggak ada lubangnya ya jangan. Insya Allah lah ya, di Pajara banyak lubang banyak. Ya duda ya. Daftar lah. Si Ahmad buka pendaftaran ya. Ahmad pendaftaran bujang-bujang tua. Janda-janda nih. Janda itu kan ada janda setengah tua. Janda 40% ya. Jadi jatah pemakaiannya masih sekian persen ada gitu. Ya kalau sudah reyon mah nggak bisa dipakai atau gimana? Masih ada jatah pakainya sekian persen. Kama saya kulul mu'alif ba'dahada wayut lubu neangan si murid ubudiyah minuti murid li anal qasda, karena yang dimaksud itu nailu hadih, pengen dapat bagiannya. Tuh, pabihadainil wajahin, dengan dua wajah ini ya, yahsunu bagus adabuhu, adab murid, wa yasihu sah soalu mintanya, wa talabu wadalika itu hasan yahsun itu huwa al wafa ala tahqiq ya. Jadi ketika dia nyerahin ke Allah, ya sudah, ya Allah serahkan kepada engkau aja ya. Nah itu baru namanya ada. Jadi ketika kita ada kerepotan, ya sudah serahkan kepada, ya ada kerepotan, keinginan, robbana tawakalna ilaik fa innaka tuhibbul, itu memang susah. Tapi ingat ya, dari Sayyidina Siddiq, tawakal itu susah, Pan. Tapi gimana pun susahnya pasti bisa. Bapak, tawakal itu susah, tapi gimana pun susahnya pasti bisa. Pasti bisa, ayo. Insya Allah ya. Jadi adab itu bukan kita butuh minta, bukan. Adab itu kita butuh serahkan. Ya, adab itu bukan kita butuh minta, tapi kita butuh serahkan ke Allah. Itu adab namanya. Sopan santun namanya. Nah ilmu ini yang sangat jarang. Ya. Ilmu ini sangat jarang. Di mana ilmu ini dapat malaya? Orang butuh kan rata-rata ya maca Yasin sekian, maca ayat kursi sekian, ya kan? Nah, nggak ada istilah butuh serahkan ke Allah, nggak ada, itu gimana? Ya secara omongan ada, tapi secara praktek kan susah, nyengir kita, nyengir. Matuliba laka, nah ini yang penting nih. Matuliba tidak dipintalaka kepadamu. Opo seun sewiji-wiji mislul idtirar, umpamanya dorurah. Wala asra, dan tidak yang lebih cepat bil mawahib, kepada pemberian Allah ilaika kepadamu, mislul dhillah wal ibtikor, seperti hina dan fakir. Idtirarul abdi, sedarurahnya seorang hamba, huwa aryata idtirar teh al khossu au sopi ubudiyati, spesialnya sifat ubudiyah Allah, ubudiyah kepada Allah. Jadi daurah itu sifat paling sempurna, paling indah anu mungkin dimiliki seorang hamba yang ingin dipertontonkan kepada kekasihnya. Jadi Allah itu kan senang lihat hambanya senang. Nah dari yang paling disenangi ya,
dari hamba itu darurohnya itu. Darurohnya itu. Darurohnya. Jadi dan saya nasidik ke akang itu gitu. Kalau nanti kamu sudah tinggi darurohnya. Kalau kamu, jadi seakan-akan ngasih kode. Kalau kamu belum tinggi darurohnya, kamu nggak ada apa-apanya. Kalau kamu belum tinggi darurohnya, kamu belum. Jadi hitungannya bukan karomah, ya. Apalagi kalau tamu, apalagi kalau santai, kalau duit, bukan. Yang diukur adalah daruroh. Daruroh, repot. Ya. Itu yang ukuran daruroh. Nah, kan gitu. Nanti kalau kamu sudah tinggi darurohnya, nah iya daruroh. Daruroh itu apanya? Kelengkapan lencana yang hanya dimiliki oleh jenderal-jenderal. Kalau awam juga dapat daruroh, tapi kalau lagi tagih leasing gitu kan, tagih leasing, mau lebaran belum ada beras, belum ada baju, ada daruroh tuh. Kalau anak istri di rumah sakit, ya nggak ada duit, itu ada daruroh. Istri mau diminta dibalikin, ya sebentar kita lagi ngaceng, ya. Itu daruroh itu ada itu. Lagi ngaceng-ngaceng, istri minta dibalikin ke mertua, waduh. Kan lumayan itu daruroh, tapi darurohnya daruroh awam itu, bukan daruroh spesial. Kalau daruroh wali itu, iya itu nggak hilang. Lagi banyak duit ya daruroh, lagi enak daruroh, lagi seneng ya daruroh. Walaupun lagi nikmat sekalipun tetap daruroh. Iya, senikmat apapun itu tidak menghilangkan rasa fakirnya kepada Allah, walaupun nikmat, walaupun senang. Beda dengan awam. Kalau awam itu kan enak sedikit loh. Wah, lupa dia. Lupa dia. Sudah. Waduh, merdeka ya. Asal lupa tina gedogan gitu. Ya. Screening yang 10 juta lega langsung, wah lebaran jadi. Lebaran jadi merdeka sudah. Itu awam. Orang host enggak begitu. Walaupun dia diberikan surga, ini yakin saya. Kalau dia sudah dijamin surga, tetap aja dorong nggak bisa. Saya kan didawuhi sama bapak saya dulu. Kata bapak saya, kita nggak boleh harus tetap rasa nggak aman tuh. Tetap harus takut sama Allah. Sampai kapan? Sampai kita benar-benar masuk surga, baru boleh. Ya kalau sekarang lain cerita. Bahkan mintanya walaupun sudah masuk surga nggak mau diambil fakir. Nggak mau diambil. Kenapa? Karena fakir itu identitas, dati. Wong alamat saja latuh dapu abada. Alamat itu kan nggak boleh dihilangkan. Identitas itu nggak boleh hilang. Nah itu bedanya ya. Bedanya cara berpikir orang benar sama orang nggak benar. Jadi dia itu daruroh itu, repot itu bukan suatu malapetaka, justru suatu hadiah yang besar dari Allah. Dia dicari dari Allah, cari ya Allah, ya Allah. Kenapa hatiku aman ya Allah? Itu malah ngeri. Kalau dikasih tenang itu malah ngeri. Malah ketika dia daruroh itu enak, senang. Kan di sana surganya, karena dia itu memang sudah kontraknya kontraknya menghamba. Itu mudah-mudahan orang kebagian ya, bagian rasanya. Dan daruroh itu justru enak. Kalau orang nggak pernah makan ini apa namanya, makan kopi pahit, itu rasanya gimana? Gitu kan? Kopi pahit ya. Itu lama-lama lama-lama enak lama-lama udah mantep kopi ya. Itu lama-lama enak. Nah daruroh juga begitu, daruroh juga. Kalau sudah terbiasa enak, malah bingung kalau nggak daruroh bingung. Jadi jangan dianggap daruroh itu apa. Enak daruroh itu, repot kepada Allah. Itu enak gitu. Malah bingung dia, kenapa ya saya nggak ditagih? Walidhalika lam yu'tlab, tidak dipinta ila abdi sayun ajallu minhu, lebih agung daripada daruroh. Qala Abu Muhammad Abdullah bin Manazil radhiyallahu anhu, al ubudiyah utai ubudiyah iku arruju'u kembali fi kulli syai' dalam setiap perkara ilallah azza wa jalla
kepada Allah Azza wa Jalla ala haddil idtirar ingatase batasan darurah wa bihi dina eta rujuh teh ayadon khosiyatu ijabatid du'a khosiyah ijabah doa qala Allah Azza wa Jalla aman anatah yujibu kang ijabah sapa man al mudtarra ingkang darurah idadaah nalika ngadua sapa mudtar ingman wal idtiraru al matlubu minhu darurah yang dipurih ti eta si abdu alla yatawahama ulah nyangka salah nyangka goreng al abdu min nafsi tina awak abdu sayan yuji minal hawal tina daya wal upaya wala yara jeung ulah ningali si abdu di nafsi awakna sababan kana sabab minal asbab tina sabab ya tamir tegan abdu alih asbab awaya sandatanya ni abdu alih asbab wa yakunu aya si abdu teh bimangzilatil gori siga jelema titeulem pil bahri di laut awidol atau jelema anu kasasar pitaehil kopri dina tegalan di leuweung layaro teu ningali ligiasihi kanu nulunganna illa maulah kecuali Allah wala yarju teu ngarap-ngarap si abdu lina jati kana salamat min halkati tina cilakana i ahadan ingin sawaji silau salenti Allah jadi manehna teu ningali nu nyalamatkeun salian Allah teu ningali nu nyalamatkeun salian Allah tuh eueuh sasaha Allah unggul aduh lamun teutingan ku Allah kumaha aduh kalgorik siga jelema tenggelam roesan lain tenggelam sapotong ieu mah tenggelam sarua teh tenggelam sapotong ya gitu roesan saruanya pamuntangan bergunung-gunungan aduh ya wa qala ba'dul arifin berkata sebagian ahli ma'rifat al-mudtar bisa gitu tuh nya mun bisa gitu orang hebatnya Allah mudah-mudahan diri sekiannya awas dibikin diri sekian dibere ku Allah riweuh ke aduh jadi kieu kembae lah loba duit oge anu penting mudhar we gitu kembae aya afiah anu penting mudhar jadi ulah mudharna mudhar awam itu mudhar dengan asbab jadi mudharna dengan asbab kalau arif ya kalau arif itu mudhar karena suhud bukan asbab karena menyaksikan kalau dia itu enggak ada apes banget hina banget jadi gini persepsinya aku pasti celaka itu kalau engkau enggak tolong itu seperti itu jadi sudah enggak ada ini aku pasti celaka kalau engkau enggak tolong jadi pasti jadi enggak ragu lagi pasti celaka kalau enggak nolong aku pasti tersesat kalau engkau enggak kasih hidayah gitu ya jadi tidak ragu pasti gitu pasti sesat ya pasti celaka ya pasti hina kalau Allah tidak menolong. Tapi kalau engkau menolongku, siapa yang bisa menghinakanku? Kalau engkau menolongku, siapa yang bisa menghinakanku? Kalau engkau menolongku, siapa? Itu yakin seperti itu. Jadi dia tidak ada kontrak kecuali dengan Allah. Dan dia tidak butuh apapun, tidak butuh apapun karena dia kontraknya langsung dengan Allah. Tidak ada yang harus dibuktikan. Jadi harus dibuktikan dengan siapapun tidak ada. Karena kontraknya dia langsung dengan nggak usah dia harus ngabuktikan kata tangan, ngabuktikan ke musuh, ya, ke dunia dibuktikan, ya ke hater dibuktikan, nggak usah. Ya, yang ngabuktikan tak kami toha tak. Kan ceritanya gitu ngadukakan teh Kang. Ieu mitoha geus. Ngomong wae bener eta wirid nyekel tasbih we. Mana hayang ningali ladang tasbih teh.
Kan itu maksudnya akang seapalah ngotek-ngotek akang gitu. Biar akang sedikit masuk emosi gitu. Enggak boleh begitu ya, enggak ada yang disebutkan, enggak ada. Enggak ada mertua-mertuaan tuh enggak ada, pokoknya enggak ada. Yang ada itu hanya antara kita dengan Allah. Mertua itu bagian daripada hikmah. Bagian daripada alamul hikmah. Memang harus begitu. Untuk orang sepertimu, mertuamu harus begitu. Beres ya? Beres ya? Geus jelema sigamana emang geus mitohna kudu kitu. Sabab lamun mitoha teh kitu mah bener mah. Bagian dari alamul hikmah. Ya, memang harus begitu. Itu sudah tertib, sudahlah, sudah pas ya. Sudah pas. Enggak bisa muter-muteran kalau enggak dikirim mertua kayak begitu. Allah yakipu baina yaday maula nu cicing hareupeun Allah payar pau yadae ngangkatkeun dua leungeun ilahi bil masalah kalawan kabutuh palayara teu ningali bainahu wa bainallah hasanatan teu ningali antara jeung Allah teh aya kebagusan yastahiku bihasaian nu ngahak katasa sesuatu payaqulu ngomong si murid ya. Habli ya maulaya bila syai'a. Bareng-bareng. Habli ya maulaya bila syai'a. Wahai maula, wahai kekasih. Berilah aku bila syai'a dengan tanpa apapun. Bukan enggak dengan kebagusan, dengan apa? Bukan, karena memang engkau Maha Pemberi. Beri aku. Kenapa? Karena engkau Maha Pemberi. Nah gitu, sudah. Bukan kenapa apa, karena engkau Maha beri. Aku karena engkau Maha Pemberi. Bukan karena apa, bukan, karena engkau kan Maha Pemberi. Aku tidak layak engkau beri. Karena kegobloganku, karena kejelekanku. Tapi engkau sangat layak dengan sifatmu memberi kepada orang yang sejelek aku. Benar tidak? Kalau kita layak diberi enggak? Enggak, karena kita jelek banget. Tapi kalau sifat Allah, semurah Allah, sah enggak memberi sejelek kita? Sah. Jadi kita minta kepada Allah bukan karena kita, tapi karena Dia ahli memberi. Ahli memberi. Paham enggak? Paham enggak? Gitu. Wadillah wal ibtikor aridillah wal ibtikor eta amroni lazimani dua perkara anu lazim duana lahu kasih abdu wahuma ini dilah ibtikor mujibani netapkeun karana ieu dilah ibtikor li isra'i mawahibil haq terhadap cepatnya pemberian Allah ilal abdi kepada hamba al mutasib nu kasipatan bihima ku eta dilah wal ibtikar rasa hina dan fakir oleh syarah biqali azza min qail walaqad nasarakumullahu bi badri wa antum adillah sungguh Allah telah menolongmu di tanah Badar saat itu kamu merasa hina antum adillah padillatuhum rasa hina na eta muslim ahlu Badar aujabat netepkeun apa dillah lahum ka eta ahli Badar izzatahum kana mulyaan ahli Badar wa nusratahum dan ditolong na ahli Badar. Jadi yang jadi sebab ditolongnya ahli Badar itu adalah apa? Dilahnya. Apa? Dilahnya, rasa hinanya. Wa idza tadallal fa idza tadallalatnya. Fa idza tadallalat di mana-mana hina opo arriqabu punuk ya. Taqarruban kana gawe kaparak minha saking rikob ilaika ka salira paizzuha mangka mulyana eta rikob bidilliha dina hinana rikob
Haisu aslam tani iladilli walami talko talkoetani bi aini wizai. Haisu aslam tani sakira-kira nyasrahkeun tuan ka abdi iladzali kana hina walami jeung kana dicacad talkoetami nemu tuan ingsun bi ayani wijai kalawan aen ka gagahan abdi. Jadi adanya kemuliaan itu, adanya kegagahan itu, kemuliaan itu ada di dalam kehinaan. Itu ya yang masyhur itu masyhur di Sayyid Abdullah itu apa syairnya itu bahwa ana abdun soro pahri dimna pakri. Ana abdun saya seorang hamba soro pahri yang jadi kemegahanku keagunganku dimna pakri terdapat di dalam kepakiranku. Jadi ketika aku pakir aku mulia. Ketika hilang pakir hilanglah kemuliaan dariku. Maka kalau kita ingin menjaga kemuliaan dari diri kita, jaga kepakiran dari hati kita. Jangan sampai kita terlibat hilang pakir. Naudzubillah ya. Ayo, ana abdun soro pakri dimna soro pakri dimna pakri. Aku seorang hamba di mana kemuliaanku, kebesaranku itu terdapat dalam kepakiranku. Ini penting ya. Dia penting sekali. Nah, ini ilmu itu nuku akang di garis bawah ilmu itu. Jadi ilmu pajada itu kan jelas, ilmu pajada itu jelas. Akang tidak bermaksud ya mengajarkan macam-macam tidak. Cuma akang mengajarkan itu toh ya, ngajarin ibadah ubudiyah itu. Ubudah ya. Ubudah itu. Ubudah. Ibadah ubudah. Jadi ngajarin itu. Jadi enggak banyak-banyak sini cuma itu toh. Kalau ilmu itunya itu mungkin di ilmu kan dibaca teh nging teh ajengan dibaca non nging teh Tul Wahab mungkin di Sinapel Tul Wahab ya. Tul Wahab Sinapel ya, mungkin ya di banyak ngomong akang itu luar biasa kok padahal ti Allah ya. Tukang macap Fatul Wahab geus aya, Fatul Muin geus aya, Sinapel geus aya. Ilmu balago, ilmu mantek kan aya, Cihamerang gitu. Luar biasa kan geus. Nah, tinggal ngaji ilmu nugina we. Nah, tukang tiup-tiupna geus loba buku eta mah nya. Panglobana itu. Nah, nu ceramah-ceramah nu tukang ngadongengna geus aya apanya. Mana Haji Duduy Ubaidillah? Ah iya, ngadongeng, tukang ceramah Jakartaan geus aya. Komplit tinggal ngaji ubudiyahnya. Ya fatwa-fatwa fikih ya tanya saja ke fikih ke Sinapel tanya. Kan enak udah. Lengkap sama Allah dikirim lengkapnya. Tukang tiupna aya. Tukang YouTube bae geus aya ya udah. Saya gitu. Mana geus komplit lah geus. Akang tuh pernah bikin sengaja tidak pernah. Sengaja mengarahkan tidak pernah. Allah saja itu. Sudah apa namanya? Sudah rencana Allah. Jadi sistemnya sudah sistem Allah, sudah begitu. Akang ngomong ubudiyahnya, bagian ubudiyah. Fatul Wahabnya di Sinapel. Dan memang saya sarankan ya kalau mau paham fikih ya ngaji ya Fatul Wahab seperti apa gitu. Silahkan yang baca apa yang baca aja kan banyak, silahkan. Qala pilatil minan wal jaliblit taufik nu nari kana taufik
alamatus sidqir raji ilallah fi awali kulli fi'lin wa tarkin. Anu narik kana taufik naon teh qala das eta wal jalibu lit taufik eta alamatus sidqi eta alamatun tanda asa kurang enakeun uslubna nya asa kurang enakeun nya alamatus sidqir raji ilallah ari pas nama teu aya alamatunan al jalib lit taufik sidqur raji ilallah bi kulli fi'lin gitu nya pas namanya teu aya alamatan gitu pas nama gitu wallahu alam ya walam naon wallahu alam tunuhnya wallahu alam salah cetak mah ngan dapan ngatog gitu ngatog wal jalib lit taufik nu narik kana taufik gitu. Eta sidqur raji teh alamatan lalahu teh alamatan sidqur raji benerna balik ilallah ka Allah bi awali kulli fi'lin dina kawitan setiap midamal watarkin jeung ninggalkeun oh itunya sidqur raji ilallah bi awali kulli fi'lin watarkin tahqiqul pakri wal paqo ilahi walus birdillah wa sana. Itu tunuh atau kumaha teh maksudna? Bisa sauslubna saya. Tadi akang anak akang kin macan naon sawah di bumi macan naon sawah henteu sategenaheun nya uslubna nya teuing eta ting tunuh ting kumaha ieu teh apa asa naon teh asa kurang geunaheun gitu nya coba menak nu geunaheunna teh kumaha asa kurang ieu asa kurang naon nya itu cara naskahna itu teh pembanding ya beda sang ihya teh seueur naon teh seueur pabeulitna iya teh ngan seueur pembandingna gitu cetakanna teh iya itu mun 10 cetakan teh hampir beda sadaya gitu. Seueur pembandingna ari ieu kan teh pembandingna ya ngan lamun tina uslub nu sanesna mah uslub nu sanesna mah ieu teh oh ya tinggal nial kala tuh mana aslinya jangan aib coba tinggal nina lebel man asli jang wal jalbi tarik aya da libatna sok liwat lah kayak ningal di nalat atau pelaman asli ya. Terus gampangnya beresnya kayak tinggal ningal dina latunan asli ngan jelas insyaallah ieu teh henteu kieu nya itu aya wastishabu dalika ilal pirog min dalika maksudnya gitu jadi nu paling teh uslub nama dibenahin dulu sarwakeun jeung nu aslina
nu paling nari kana taufik teh eta urang bener balik ka Allah dina rek ngalakukeun atau dina ninggalkeun. Kadua urang teh bener pakir ka Allah Subhanahu wa taala, urang bener tenggelam dina kahinaan ka Allah Subhanahu wa taala. Wastishabu dalika ilal pirog min dalika abada. Diteruskeun eta teh ilal pirog pikeun ka beres. Pikeun ka paeh we. Pikeun ka beres amal maksudna mah. Abadan salilana. Jadi urang ayeuna erek kacai balik ka Allah. Balik ti cai balik ka Allah. Erek kacai bari ngarasa hina, balik ti cai ngarasa hina terus gitu. Saya can. Tingali we tingali. Faqad qala Allah Subhanahu wa taala wa laqad nasarakumullahu bi badri wa antum adzillah. Ke insyaallah aya dicirian we, engke aya repeat nya. Aya flashback aya. Engke dibahas teh ieu. Terutama ngabahas uslubna leres kieu atanapi henteu kitu. Mun leres nya leres henteu. Wa qala ta'ala innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin. Pastina sedekah Allah, pamere Allah. Jadi sedekah di dia mah lain sedekah zakat, ari babna supi mah. Innamas shadaqatu teh kan dia bab asnaf. Nya bab naon? Eta mah ceuk fikih. Lamun ceuk eta saumah sedekah teh pamere Allah gitu. Atawa mauhub di Allah. Eta lil fuqara keur jelema palakir wal masakin jelema miskin. Pala tadkhul ulah asup anjeun jannata amalika kana sorga amalmu wa ilmika dan sorga ilmumu wa mautita jeung anu dibikeun ka anjeun min nurin tina nur Allah wa patin jeung putuh ti Allah. Awas, jangan masuk sorga amal, jangan masuk kamu sorga ilmu, jangan masuk sorga nur, jangan masuk sorga putuh, jangan. Patakulu, maka kamu nanti ujungnya akan ngomong kama qala man hudzila sarajal omongan jelema nu dihinakeun fahbarallahu anu yang Allah memberitakan tentang mereka itu biqauli dalam Allah wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adunnu an tabida hadihi abada. Wadahola asup jelema munafik jannatahu jelema kafir jannatahu kepada surganya itu si kafir wahwa itu si kafir itu zalimul li nafsi zalim pada dirinya. Qala ngomong ieu si kafir ma adunnu aku tidak menyangka ang tabida ruksak hadi ieu sorga teh abadan selamanya. Jadi dia masuk ke pangkatnya, dia masuk ke hartanya, dia masuk ke pujian orang, ya the best ya. Iya kan aya ieu nya awasnya orang sebagai kiai nya. Tapi jangan tegas. Harus pakai ilmu hikmah. Sekarang kan yang disebut sukses itu mereka yang bisa banyak mengumpulin duit. Disebutkan masuk majalah Forbes itu lain nu pinter. Lain nu pinter, lain ulama, lain kiai, lain tapi dupang lebana duit. Forbes itu. Nah ia menyesatkan. Ia menyesatkan. Tah kurang kudu dijelaskan. Jelaskan kurang dengan apa? Dengan hikmah ya, dengan hikmah. Jadi menjelaskan itu dengan ud'u ila sabri rabbika bil hikmah wajadilhum billati hiya. Nah, maksud wajadilhum billati itu gini. Kalau ahsannya ya dengan diajak. Kalau ahsannya dengan rokok, kasih rokok. Kalau ahsannya kasih beras. Kalau asalnya ditakut-takuti. Kalau asalnya digebuk. Jadi enggak sama. Fajadilhum billati ya ahsan. Gitu. Jadi
semua kiai itu harus mengandalkan hikmah, harus ala basiratun anak wa manit tabaani, harus ala basirah. Nggak boleh satu jurus, nggak boleh sebanyak jurus. Itulah kegagalan kenapa di masyarakat kiai itu nggak bisa narik orang itu karena gerakannya dia nggak ikuti Rasul. Kan Rasul itu ngajak orang itu nggak sama, disesuaikan dengan siapa yang diajaknya gitu, nggak sama. Ya, yul hadhi sabilihi kul hadisa sabili adu ilallah ana wa manit tabani dan apa tadi? Hul hadis sabilinya anu ana wa manit tabani ala basirah. Harus ala basirah, harus ala basirah. Ala basirah itu dengan hikmah tadi, dengan wudu ila sabili rabbika bil hikmah. Hikmah itu kan ikuti Allah saja. Jadi hikmah itu enggak hak-hakan, enggak. Kan haknya begini, benernya begini. Iya benernya begitu, tapi kan enggak mesti harus dengan benar gitu. Kan saya udah contohkan kemarin. Jadi kan benernya kita makan halal apa makan haram? Makan halal. Tapi kan kalau makan halal semua hancur dunia. Benernya taat atau maksiat? Tapi kan kalau taat semua, ya dunia juga dihancurkan sama Allah gitu. Dunia kan dihancurkan sama Allah. Jadi ala basirah. Jadi ya Allahnya pengennya apa? Kan Allahnya kan pengennya begini gitu. Jadi ya itulah ulama-ulama wali songo itu begitu. Caranya wali songo itu begitu, enggak cara wali-wali di luar. Jadi ada dialektikanya. Dialektik yang benar antara apa namanya? Antara budaya, ada dialektik yang benar. Jadi ilmu hikmah ini gitu. Emang kan di Qurannya begitu kan? Qurannya begitu kan? Di dalam Qurannya ud'u ila sabili rabbika bil hikmah gitu. Hikmah ya. Jadi hikmah itu kan dia seperti itu. Jadi enggak apa? Ya istilah garis lurus ya lurus secara garisnya. Jadi kan bisa orang kita belok dikit, belok itu ya sesuai dengan jalan. Masa kalau lurus terus nabrak trotoar nanti. Ya kalau harus belok ya belok saja. Harus belok daripada apa? Nabrak trotoar. Ya belok saja, kalau belok saja, nggak usah terlalu kaku. Nggak usah terlalu kaku. Saya belajar ilmu ini, itu sama sekali saya nggak ngerti. Saya kebukanya itu di Sayyidina Siddiq Abdullah. Saya itu termasuk orang yang paling nggak senang sama Gus Dur, itu paling nggak senang. Karena bagaimanapun semua liberalisasi itu anak-anaknya beliau. Tapi setelah saya ketemu Sayyidina Siddiq, ya tahulah rahasianya gitu. Yang dimaksud Gus Dur tahu gitu. Oh iya. Kalau ilmunya begini ya begini gitu. Iya emang gitu. Di rahasianya, ada rahasia ya. Ada apa? Ada rahasia. Jadi sesuai dengan hikmah, Nah, kita juga harus menjelaskan ke masyarakat ya bahwa yang hebat itu ukurannya bukan dunia. Harus jelaskan dengan hikmah tadi. Jadi yang hebat itu ukurannya bukan dunia, bukan ilmu. Ya. Tapi ukurannya itu adalah ubudiyah ya, kebenaran dalam ubudiyah. Karena memang begitu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa. Itu jelaskan ke masyarakat. Tapi dengan hikmah, jangan dengan apa? Keras-kerasan, jago-jago. Bukan, ya sesuai dengan inilah, sesuai dengan kebutuhan masyarakat itu. Gitu. Dijelaskan. Kalau ke santri gini caranya, kalau ke masyarakat gini caranya gitu. Jadi bawa ya masyarakat kita menuju kepada kebenaran ubudiyah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Katakan kepada mereka ya bahwa target yang benar itu adalah benar menurut Allah. Ayo, target benar itu benar menurut Allah. Target menurut Allah. Jadi kita gak usah terlalu, juga kita harus benar paham. Jadi jangan menjustis
orang ketika beda dengan kita tuh langsung dia harus arif dong kita juga dengan kerendahan ilmu kita dan sedikitnya terus arif kita harus ngerti gitu. Bahwa umat ini kan tidak memang pengen Allahnya begitu tidak bisa selesai dengan satu kepala. Wong Rasul aja itu kan pendampingnya banyak ya, pendampingnya banyak. Kalau Rasul kan biasa musyawarah dengan kan Rasul itu satu kali kan waktu pas perang Hondak itu, perang Ahzab itu, kan dia maksud ya sudahlah kalau gitu katanya udahlah kita bertahan di dalam, pokoknya pokoknya sudah orang datang ya kita lawan, memang gitu perintahnya. Orang datang kita lawan, udah nggak usah bingung, orang datang lawan aja. Memang kan disuruhnya begitu. Ketika musuh datang kita, itu kan sering gitu. Langsung kan sahabat ada yang berani nanya, ya Rasulullah, ini pendapat engkau apa? Pendapat wahyu. Gitu. Kata Nabi, ya bukan ini pendapat aku. Terus kata sahabat gimana? Langsung tampil sama Nabi Sisi gitu. Ya di darah saya. Kalau terdesak begini, ya gimana lah bangun parit apa bangun apa gitu. Ya bangun parit itu berarti itu pendapat siapa? Sahabat, pendapat sahabat. Hikmah. Nah pada saat itu orang Quraisy kan nggak ngerti sistem seperti itu, belum ada yang ngerti belum. Pas datang ke sana kaget, kok ada yang begini gitu. Jadi perang Ahzab itu perang paling berat, tapi itu paling ringan karena nggak ada terjadi pertempuran sedikit itu nggak ada. Ya lawannya lawan ombak, lawan apa? Lawan parit sama lawan angin. Ujung apa? Ya kalah, balik lagi. Padahal ngelannya apa tuh? Parit sama angin. Gitu. Seperti itu. Jadi Islam itu ya seperti itu. Jadi boleh kita bersiasat ya boleh, yang siasat ya siasat. Kan nggak boleh milih. Nah tadi nggak boleh milih. Kan ubudiyah. Ya ubudiyah itu untuk kepentingan diri sendiri. Kalau pilihan sara nggak ada kita, nggak ada. Harus kita bela agama harus. Itulah kecerdikannya para wali songo itu di sana. Memang seperti itu. Di satu sisi dia itu memang nggak ada, satu sisi dia harus ada. Dan itulah kesempurnaan wali itu di sana. Satu sisi dia nggak ada, satu sisi dia ada. Dan nggak bisa kalau otaknya bukan otak wali, bener itu nggak akan bisa. Bener tertib benar itu nggak akan bisa. Kalau otaknya bukan otak wali. Jadi ya sudah begitu. Kita juga ke masyarakat begitu. Ya. Kita ya dengan apalah yang jelas ya kalau kita itu mantapnya itu bukan sama akal tapi sama Allah. Ketika kita melihat akal itu bukan kita, itu bukan kita. Kita la haula wala quwata illa billah. Kita benar-benar merendah, benar butuh, benar fakir ya. Kita benar-benar butuh kepada Allah, benar-benar butuh kepada Allah. Gitu. Fakir, butuh kepada Allah, terus balik ke Allah, terus balik ke Allah. Yang kembali ke Allah ujungnya pasti benar. Tapi yang nggak balik ke Allah walaupun benar ujungnya pasti salah, kecuali Allah ngikutkan dia dengan taufik. Walakin udhulha, tapi masuklah kamu ke sorga pekerjaanmu, sorga ilmumu, sorga putuhmu, kama bayanalaka, cara ngajarin Allah kepada kamu, wakul ucapan aku kama rodia, cara ngaridoan Allah lakumandu, walawala iddakhalta jannataka kulta masya Allahu la quwwata illa billah. Walawala iddakhalta, ketika kamu masuk jannataka, kepada sorgamu, kepada amalmu maksudnya, kepada amalmu, kepada ilmumu, ya, kepada pekerjaanmu. Kulta, kamu ngomong begitu, masya Allah la quwata illa billah. Nah ini baca ini terus ya. Kalau kita bingung-bingung, susah-susah,
Terutama kalau kita melihat kok saya itu cantik banget. Saya itu kok ganteng banget. Kok saya itu amas itu kok bagus banget. Kok yakin saya itu tinggi banget. Kok amas saya itu sudah sangat bagus. Maka omongin apa? Masya Allah la quwata illa. Itu insya Allah kita nggak dicabut lagi sama Allah. Kalau kita jadi ahli saho, jadi ahli ilmu, ya, jadi ahli baik, omongin Masya Allah la quwata illa billah. Itunya. Palaula iddakhalta jannataka qulta Masya Allah la quwata illa. Wabham hahuna qaula sallallahu alaihi wasallam la haula wala quwata illa billah kanjun eta gedong min kunujid jannah tina gedongna surga. Wa firdaha wiridin ukhra kanjun min kunujid tahtal arsi. Gedong tina gedong tahta arsy. Tuh. Tarjamah dohirul kanji, dohirnya gedong wal maknuj biha nu digedongan dina ta gedong teh sidqut tabari minal haul wal quwah, bener-bener terbebas dari daya wal quwah dan kekuatan. Waruju jeung kembali ila haulillahi ta'ala wa quwatihi, kepada haul Allah dan kekuatan Allah. Jadi maksudnya mah ya gedongnya itu adalah kita keluar dari rasa mampu, rasa bisa, kembali kepada kemampuan Allah, kepada bisanya Allah. Walaula annaka